Dina surat At-Taubah Allah ngadawuhkeun ayat ke-84 Bismillahirrahmanirrahim. Wala tusalli ala ahdimu minhum mata abadan wala takum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasuli wa mata wahum fasikun. Hartosna jeung ulah nyolatkeun aranjeun kabeh ka jalma anu sok ninggalkeun salat di waktu hirupna, tong disolatkeun keun bae antep. Wala takum ala qabri jeung ulah ngadaroakeun marane kabeh di luhur pakuburanana di makamna keun we antep tong didaroakeun. Innahum kafaru billahi wa rasuli, saestuna eta si jalma anu kararitu teh geus kafir ka Allah, kasub jalma kafir ka Allah jeung ka Rasul Allah. Wa mata wa hum fasikun, jeung anu maotna eta si jalma kaayaan fasek.